Minggir. Eh, mis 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 mis. Ulah ilu campur. Ulah. Ulah ilu nyampuran. Nah, nyampuran gitu pecah. Salah naon? Tadi sia minta kuda. Atuh sia minta kuda memelak aing. Sia bener. Naon sia memelak aing? Ini si paling cicing, cicing. Aing keur dicarekan cicing. Sia nu cicing. Emang dede nu cicing. Oh, cicing. Oh, cicing. Dibeuleum sia ku aing. Aing. Abu sia dipiceun ku aing dikulutuk. Eh, kutluk. Emang ini singkok. Engko aing puyeng ngeri lah. Aing meninggalkan keluar yang mah puyeng aing. Berarti pinter bahasa Cina ongko mau. Bisa. Aya. Hotuo sipatnya pange. Ini aku jadi ya seneng. Ayo nang aing ngadengekeun. Si balik ah ah ah. Aing ngadengekeun ya. Hotuo sipatnya pange. Sama Vietnam tolol. Weh, Vietnam. Cina aja. Yo. Oh. Yo. Musik aja. Yo. Wah iya hong. Eh, si Iyo mah tadi geus balik. Iyo. Atuh gue mah Jawa selang Cina selang bego. Oh, selang. Iya iya iya. Udah main sama otong, gue udah main sekarang giliran ente. Musik, musik lagi, musik lagi. Nggak lucu gua belum. Musik, musik lagi. Musik apa lagi? Yang tadi lagi. Ribet, musik lagi, bayaran segini-segini aja. Eh, masih yang kita gue yang bayaran ngomong apa? Dicurhat itu lah. Oke. Kadang pimpinan ya. Musik apa lagi? Yang tadi, biar serem sedikit. Ayo, ayo. Yang tadi musiknya yang tadi. Aing malah. Nggak usah aing malah. Ya belum musiknya gitu sih. Bedaan sih nggak benar, bedaan sih nggak benar. Bedaan, bedaan. Milu-milu saya mah. Tuh milu-milu, bedaan. Hoi, hoi. Nah, iya iya bagus. Dia kan aing teh lomba. Lomba sih yang jadi naon dieu? 17 Agustus, mah ya 17 Agustus makan pendekar-pendekar kieu. Eh, kumaha cek aing? Pertama di bae ge aing ilu lomba, lomba lari aing ilu. Oh, aing nu ilu lomba lari teu diajakan. Oh iya teh jadi lomba kunaon sih lomba lari? Kunaon? Aing nanya. Main lomba lari kok teh jadi? Horengan lari dari kenyataan. Teu jadi aing. Sama sia meureun lah. Ngeselkeun aing. Pengalaman naon? Weh, aing mah ulah ieu, ieu kan 17 Agustus. Bahasa Belanda bae ge aing mah nyaho. Sombong sia. Iya. Belanda, Belanda bisa. Coba lamun makan naon? Iten. Makan iten. Iten. Mandi, mandi bayen. Mandi bayen. Bayen. Lamun teu mandi-mandi bau. Atuh teu Belanda teh urang ayo teu mandi mah bau. Iya. Inggris. Jadi loba. Inggris. Inggris bisa. Lamun misalnya hidung, hidung. Black. Hidung. Iya maksudnya bahasa Inggris calon. Bahasa Inggris gimana? Hidung. Black. Ucin. Cat. Paeh. Cat. Lamun ucin jeung paeh. Black cat. Aya keneh sedukeun. Mana lawan aing mana? Yuk kita tampilkan peserta nomor 2. Yuk, inilah nomor 2. Iya kalau teuing ieu bubudakeun. Aing bingung di peserta unu eueuh. Eh Dede, eh, eh. Musiknya enak om. Oron, om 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 om. Emang udahan. Asa musuh di mana tuh? Ngedok teh minta budak, mentang-mentang leutik keneh. Emang udahan om. Udahan. Oh di kuping saya masih ada om. Remong-remong. Kita pacaran leuweung sih. Sekolah ya? Mana sekolah? Ya. Ya, Om. Nggak boleh ngerokok. Aku sekolah, Om. Sekolah. Kenapa? Nggak boleh ngerokok. Anak sekolah mah nyontohan kagak bener kau. Boleh, Om. Tidak. Boleh, boleh ngerokok saya mah, Om. Nih, Om, Om dulu ya, usia. Ini. Tuh, Om. Ya udah nggak boleh. Bentar, nggak boleh gimana? Saya boleh ngerokok, Om. Tuh tulisannya. Rokok ini membunuhmu. Boleh, Om. Oh, temenang. Saya mah boleh. Kan boleh. Tuh tulisannya. Rokok ini membunuhmu, bukan aku. Bener, bener nyana. Rokok ini membunuhmu, berarti iya dia. Iya. Ih, oon sia. Aku mah ngerokok juga nggak pernah takut mati. Ye, pae sejantungan. Nggak pernah takut mati. Kenapa nggak takut mati? Kalau mati masih ada korek, hidupin lagi. Oh, tuh aja nyawa sama. Belajar baris, Om. Hah? Belajar baris. Baris. Ya. Bisa. Bisa, Om. Bo. Aku mah, bo. Aku mau ngelain ini ke bolom. Hah? Itu apa? Biarin, Om, biar rasain kebakar gimana. Wah, nggak boleh ngerokok. Dah. Ini budak lintu amat sih bongkar beureun ya. Kebanyakan makan mochi. Emang nek ilu lomba? Hah? Nek ilu lomba? Aku mau ikut lomba. Lawan kos kieu di. Siapa sok ngenaikeun ka jelema heran. Boleh. Om jadi gurunya. Bisa baris? Bisa, Om. Oke, ngomong-ngomong kelas berapa, Dede? Hah? Kelas berapa? Siapa? Dede. Om. Dede. Om kelas berapa, Om? 3. 3 apa? Dede maksudnya. Dede. Kelas 6, Om. 6? Ya. Oh. Bisa baca? Baca nggak bisa, Om. Dede mah hebat. Kelas 6. Dede mah calon pelawak. Kemarin aja bapak Dede sama mama Dede, mama aku sama bapak aku dikasih rapot. Pada ketawa dilihat rapot aku, Om. Kenapa emang? Aku Dede mah calon pelawak. Oh. Itu merah semua soalnya. Berarti jengkelan itu nggak sorry. Kau sekolah kelas berapa? Hah? Kelas berapa? Udah kelas 6, Om. Kelas 6? Iya. Oh, berarti kelas ini bacaannya. Hah? Bacaan bisa baca. Malas aing. Ngalawanan geus malas. Ya, Lawan budak leutik. Siapa sih itu, Om? Medan lah. Hah? Pendekar sih masalah. Pendekar yang bisa masalah ini. Siap. Gerak. Pendekar gebuk. Siap gerak ulah goyang. Iya. Siap gerak. Ulah goyang. Om gimana sih? Siap. Ini siap. Gerak. Ini gerak. Iya benar. Aing salah ya. Siap. Gerak. Tuh nyekieunya. Udah. Berhitung. Berhitung. Om nggak bisa ngitung goblok. 1, 2, 3, 4, 5. Iya. Atau masa lu nggak bisa berhitung, Om? Iya. Komandan bisa kanan. Siap. Gerak. Berhitung. Masih berhitung, Om. Menghitung. 1. Hiji doang. Oh. Oh, gitu. Hiji doang. Heeh. Aduh, deui. Murid hiji doang, guruna 8. Apa sih lu? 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 Terserah lu, terserah lu. Mau apa lu? Mau apa lu? Iya. Om, ayak, Om, ayak. Apa ayak? Galak, oh. Goblok. Iya, Cicing. Weh. Lu gitu. Gimana? Gitu. Iya kan budak pada TPA. Bisa hidup di YouTube aja kita mah. Di itu. Oh, oh tuh. Lonceng kanan, gerak. Iya. Susun. Budak-budak tolol nih. Ini, Om. Ini kanan. Ini kanan. Ye. Ini kanan mah. Ini kanan, Om. Oh itu. Coba Om balik sana. Banyak guru kita kali dia lah. Siap gerak. Lencang kanan gerak. Tuh, cek iya. Yang salah. Oke dah. Om. Dede, aku pengen nanya, Om. Om lihat mama Dede? Oh, enggak. Oh, enggak lihat. Emang mama Dede kemana? Ada di rumah, Om. Berapa dibunuh siapa itu? Aku nanya ke mama. Aku nanya mama Dede. Iya, emang Mama Dede kemana? Ada di rumah. Aduh, kan mau nanyain. Nanya juga Mama Dede, bukan mama aku. Yoko ini membunuhmu. Om, Dede mah di sini udah dianggap keluarga sama Bapak Lurah Septa. Alah, tadi kayak gitu. Iya, makanya Dede datang ke sini, Om. Kok bisa keluarga? Bung tadi kan dicuekin bae sih ya. Om nggak tahu. Kemarin Dede main ke rumah dia. Pas Dede datang ke rumah dia, pintunya nggak dibuka. Pas Dede masuk, Bapak Lurah ada di dalam lagi di ruang tamu lagi duduk. Lihat Dede ada, dia langsung bangun, dia langsung ngomong keluarga, keluarga, keluarga. Dede udah dianggap keluarga sama Bapak Septa. Hei anak tuyul. Sama lain dianggap keluarga diusir. Maksud Pak Lurah Septa keluar enggak lain keluarga. Pantesan yang ditinggalkan hees. Iya, iya. Yo, dulurna yo. Bapak Lurah, jeung aing masih dulur keneh. Ih, dulur. Dulur perbah mana? Ih, nya nama misa malain bapak jeung aing. Dong dongan PA eta mah. Udah duduk deh. Ada satu. Dede pengen nyanyi boleh nggak? Bisa emang. Bisa. Coba. Dede nyanyi lah. Hah? Dingin gambang, gambangnya nggak dingin Pak, panas. Bintang pelangi-pelangi. Pelangi pelangi, alangkah indahmu, merah kuning hijau di langit yang biru, pelukismu.